Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu liyuriyahu min ayatihi min ayatihil kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ayyuhal ikhwan wal akhwat dakirin wa dakirat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Wa qala wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa dzu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila 'abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a abatu marunahu 'ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha idh yaghsha. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam summa jaa bi tasdi min dahabin mumtali'in hikmatan wa imanan fa afradahu fis sadri summa baqahu summa akhadha bi yadi wa araja bi ila sama'i dunya. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khataman halaqah riyadah wa bil aula dan parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an tambi tawassul maqobah sareng rerengan ti yayasan ti LDTKN sadayana, para ikhwan wal akhwat rahimakumullah. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswana, dibarokahkeun kesehatan, dibarokahkeun rezeki dohir batin, dibarokahkeun putra putri soleh solehah dan akhlakul karimah, kalayan barokah ibadah taat dikir syukur Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum maqasidana wa khawaidana min umri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah dalam keadaan lain duka sabar kalina di tempat mulia ini ditepangkeun sareng dakirin dakirat ikhwan wal akhwat dina raraga mujahadah kumar ka Allah ngalangkungan metode toriko nu diangge sadayana toriko antos mutabaroh an-sahih an-musalsal dugi ka Rasulullah. Mudah-mudahan pada berwasilah kami kabarokahan keselamatan urang sadayana dunia simpan dugi ka akhirat. Alhamdulillah dalam keadaan mainan ikhwan wal akhwat rahimakumullah.
anu kalasan manakiban anu pas sedukika pokokna nyaeta anu dijadikan sandaran ikutan urang nyaeta pokok apa nabi awal anu disebut langsung dengan si koma mursid awal dina majapahit saya nyaeta khairul khalqi sebaik-baik makhluk puktosna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus para sahabatnya tabi'in para awliya Allah, para ulama billah, ulama ilmi kalayan Syekhul Mursyid Kamil Syekh Ahmad Shahibul Wafatatul Arifin radhiyallahu anhu eta paminten nu diangge perjalanan melakukan metode Thariqah Qadiriyah wal Sabaniyah khusus bulan pondok pesantren Suryaya. Mudah-mudahan kurang sadayana di pasian kegiatan kabarokahan keselamatan sehingga urang ku Allah dipaparinkeun kemenangan dunia sareng akhirat melalui perjalanan anu dihaturkeun ka urang sadayana nyaeta metode Thariqah anu parantos katampi ku urang sadayana pami ayeuna ditalukkeun sareng kegiatan manakiban rojaban payus sapapodos kalayan eta ikutanana manakib teh ngajunjung tinggi Rasulullah, manakib teh ngajunjung tinggi nilai mutabaah ka Rasulullah, maka tungalangkungan sungguh-sungguhna hamba Allah anu dibasian anugerah aulia Allah bahkan menjadi sultan aulia putusna Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani qaddasallahu sirrahu terus diikuti ku bangsa ibu sadayana insyaallah terus bergabung di dunia sing bergabung di akhirat. Nah amin. Margi dina salah-sawios Thariqah aya istilah silsilah teh nyaeta sanad dan dina ilmu hadis. Jadi turun di Rasulullah lungsur ke Abu Bakar dina dikir khofina pertama kali itu nama sadayana para sahabat di Rasulullah pertama lungsur ke Sayyidina Ali karamallahu wajhah pertama ningkeun talqin dikri Sayyidina Ali terasa sadayana para sahabat dugi ka guru-guru urang sadayana itulah silsilah paling munqati putus silsilahna harus ragu orang yang belajar Thariqah kalau silsilahnya putus tidak tahu dia mengatakan gurunya apalagi sampai tidak tahu yang mengajarkan kepada dirinya maka itu batal Thariqahnya. Maka itulah bakal aku-akuanan aku kamu lain hakna maka tidak Allah datang Nabi dina salah hadis Rasulullah la'anallahu man intasaba bi ghairi abihi ngalana Allah ka jalma anu ngaku-ngaku nasab kalain nasabna ngaku-ngaku turunan tapi lain turunanana kumar begitu maka Bapak Ibu sadayana ngalakukan metode Thariqah Qadiriyah wal Sabaniyah anu aya di kampung teh maka itu luar biasa sanadnya benar silsilahnya benar maka tersosi sanadnya silsilahnya leres maka insya Allah bandana ge bakal sahih benar dan tubuh bandana mah nu diaturkeun ku Allah Rasulna buktosna pidato Allah fa'lam annahu la ilaha illallah didawuhkeun ku Rasulullah afdal dzikri la ilaha illallah
di hadis nusanes abdur maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Terus dua di Allah salam di Rasul. Maka tinggal ngamal kenana ngalestari kenana istiqomah. Namun bapak terasa istiqomah, maka itu predikat istiqomah, kualitas istiqomah itu di atas 1000 karomah. Padahal istiqomah itu adalah karomah itu sendiri. Coba kualitasnya di atas 1000 karomah. Al istiqomah itu khairu min alfi karomah. Al istiqomah eta lebih halus daripada 1000 karomah. Kumpulan karomah tertinggi istiqomah. Mudah-mudahan kalau diatur. Amin. Lamun tos istiqomah, Allah diatur gede karomah kene. Ngan tertinggi di atas istiqomah. Nah, bakal diaturkeun ku Allah akhlakul karimah. Mudah-mudahan walau diaturkeun. Amin. Akhlakul karimah itu adalah akhlak yang baik menghadap Allah dan akhlak yang baik menghadap makhluk Allah, berinteraksi bersama Allah, berinteraksi bersama hamba-hamba Allah. Maka luar biasa. Maka Kanjeng Nabi diaturkeun karena Allah parantos ngadan suri tauladan Kanjeng Nabi supaya harus diikuti kula. Kanjeng Nabi khairul khalqi sebaik-baik makhluk, umatna sebaik-baik umat kitu nuguladan. Nah, bidau Allah nugulan bahwa Rasulullah adalah sebaik-baik suri tauladan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. La didinya lam ibtida, yakin, teman, pasti gitu. Takdirul kalamna, takdirul kalamna nyaeta biijati wa jalali, demi kemuliaan sareng keagungan kaula saula Allah gitu. Takdirul kalam namun istilah ilmu bilagoha tanapi ilmu namun jantan di jerona ngandung hartosan luas. Jadi seakan-akan sumpah Allah gitu dilebetna demi keagungan kaula, demi kemuliaan kaula. Nyampak di baina kod harap tahqiq, harap tahqiq namun tidak diwai yakin tenang pasti kalituna fi'il mati namun kana bukti lakon kana lakum yakin bukti lakum pikeun aranjeun pi Rasulillahi di utusan Allah jar majrur pi Rasulillahi jar majrur Arab jalan naon fi Rasulillahi anu di majrur geuna. Jadi jar majrur fi Rasulillahi di utusan Allah uswatun hasanah suri tauladan hebat anu sae suri tauladan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Eta berfungsina kan kumaha dibayana kan ku hal atanapi tamyiz nyaeta liman kana ya Rasulullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Pikeun jalma anu mengharap ridho Allah, anu dijadikeun Muhammad sebagai suri tauladan teh nu teu mengharap ridho Allah moal aya nilai nyubi tauladan ka Rasulullah. Tapi pikeun jalma anu mengharap ridho Allah mesti sandaranana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikutanana. Contoh anu nyontoanana anu dipake contohna. Maka liman kana yarjullaha kajalma pikeun jalma anu mengharap ridho Allah, rahmat Allah, ampunan Allah.
liman kana yarjullaha wal yaumal akhir sareng anu iman ayana poe akhirat. Ayana poe akhirat dipercaya ku dirina yakin, maka akan memfungsikan kedudukan kemahahebatan Kanjeng Nabi Muhammad nutus dipilih sebagai khairul khalqi. Jeung nu kumaha deui nu tilu nu katiluna nyaeta wa dzakarallaha katsira, jeung jalma-jalma anu seueur eling ka Gusti dzakarallaha eling ka Allah katsira. Katsira dinya masalah. Mudah-mudahan melangkungan Bapak dongkap ka dieu. Pertama Bapak mengharap ridho Gusti yarjullah. Nu kadua Bapak percaya bakal aya poe akhirat. Aya pertemuan di mahkamah Rabbaniyah ngitung pengabdian ngabaktikeun diri ke waktu hirup di alam dunia. Anu di alam dunia nyaeta tugas hirup kudu ibadah tuluy kadituna diperhitungkeun di yaumul hisab, maka didinya diyakinkeun ku jalma iman, ku jalma Islam, ku jalma ihsan, maka mesti bakal ngamankeun ngalestarikeun. Dikuatan ku kakuatan zakarullah eling ka Allah kasiron sarobaroban wa zakarullaha kasiron. Dumasar eta insyaallah ibu bapak sadayana pilihan Allah terbaik. Amin. Pilihan Allah termulia. Amin. Insyaallah sadayana hadir di dieu teu kaluar di tempat anu mulia ieu sadayana anu gaduh dosa, berbagai dosa termasuk pribadosa dosa, mudah-mudahan kumangrupi karunia Allah sadayana kaluar di dieu tos geuning ampunan Allah. Amin. Nu kadua teu kaluar di tempat anu mulia ieu sadayana nu hadir ku dasar anu nembe nyaeta yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira beusina iman teh, maka insyaallah nu kaluar di tempat anu mulia ieu nu gaduh hajat berbagai hajat anu dicita-cita didambakeun anu diikrarkeun atawa diidrok, insyaallah cupang ieu pangaosan secara dohirna kaluar mungkin Allah netepkeun kana qabulna diijabahna sadayana cita-cita paneneda munajatna nu diikrarkeun nu diemutkeun diidrok dina manah Bapa kenging qabul Allah. Amin. Jeung sadayana mungkin anu dididitku rupi-rupi kabingung menyangkut sametan utang piutang, nu menyangkut berbagai dilema keayaan tentang dina rumah tangga, dina kasab, dina naon bae, termasuk dina kaayaan putra putri anu dipiara urang, dididik urang, anu sadayana menyangkut sareng emutan urang. Teu pati-pati kaluar di tempatan mulia ieu angin tos disampakeun sadayana ku putra-putri anu soleh solihah berakhlak karimah. Kalaya disampakeun semua lilitan hutang-hutang urang aya jalan anu Allah diaturkeun min haitsu la yahtasib. Amin. Dina jihad anu disangka-sangka anu Allah bade diaturkeun ka sadayana bi mujizatil Quran Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin rahimakumullah, hiji nu namanya silsilah dina Quran namanya silsilah. Mudah-mudahan sakumaha perspektif toriko kodiriawan sabandia dan semua toriko, maka dina surah Al-Ma'arij ayat katilunya tinggal minallahi dil ma'arij anu dongkap ti Allah anu kagungan alat-alat naik tangga, pirang-pirang alat naik no tangga. Alat naik urang hoyong dugi ka Allah ngalantungan Rasulullah. Tidak mungkin kita sampai pada Allah tanpa lewat Rasulullah.
itu sudah sistem aturan Allah, sunnah Allah, hukum Allah diaturkan ke makhluknya. Rasulullah telah mendahului kita, maka pewarisnya melalui para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, para awliya Allah, para ulama billah, ulama ilmi, gemblang dari kapai kiamat. Itulah sila-sila. Maka nyambung teras sakumaha bidauman kena al ulama warasatul anbiya. Ari ulama teh nyaeta warisanana para nabi. Anu nabi waris ti para nabi, karakter kemusaan, karakter kayusufan, kaidrisan, kanuhan, kaibrahiman. Ke umat Muhammad mah tiasa, umat Kanjeng Nabi Muhammad tiasa berbagai karakter para anbiya wal mursalin, tapi sadayana nyambung satu kesatuan. Sabar sami sadayana mendapatkan kekuatan, kemahabbatan, kemanfaatan. Sabab umat Rasul anu diutamakeun ku Allah, da Rasul nage hamba Allah yang paling utama. Terus kadituna ayeuna Isra Mi'raj perspektif thariqah kumaha? Nah, berarti kudu pikeun unggul lalakon berbagai pencerahan, berbagai akademisi ilmu telah kita dengarkan. Apakah kita hanya mendengar, dan itu pun mendengarkan dengan keikhlasan menjadi ibadah juga, tapi ada yang lebih daripada itu, yaitu pengikut Nabi Muhammad adalah hamba yang diberi contoh, sedangkan Nabi Muhammad yang memberi contoh. Jadi yang diberi contoh dengan yang memberi contoh itulah yang tergabung, dan mayoritas yang diberi contoh dengan yang memberi contoh itu mesti akan satu kesatuan. Mudah-mudahan urang ngiring ka mangkena. Amin. Kanjeng Nabi Muhammad diisrokeun dimi'rajkeun, insyaallah umat Nabi diisrokeun dimi'rajkeun. Ngan Kanjeng Nabi Muhammad diisrokeun dimi'rajkeun ana zahir jeung batin, karena itu adalah sebaik-baik makhluk dan seluruh alam Allah telah perlihatkan kepada beliau, dan bahkan Allah bukakan pintu-pintu berkah, karomah, mukjizat, sehingga Allah ngabukakeun melalui muka safah inkisah terbuka. Maka Allah ngalalajokeun surga jannatul ma'wa, Allah ngalalajokeun neraka, Allah ngalalajokeun baitul ma'mur, Allah ngalalajokeun berbagai para malaikatul muqarrabin, malaikat-malaikat anu sanesna ditepangkeun sareng baginda agung habibana baladiana Muhammad ditepangkeun sadayana. Eta sadayana ngabuktoskeun bahwa diisrokeun, dimi'rajkeun kanjeng Nabi, maka dalam dimensi yang lain adalah ditaklimkan sebelah diberi pengetahuan kanjeng Nabi Muhammad. Lain urus sebatas pengetahuan hanya dari berita, walaupun berita itu khobar yakin karena malaikat Jibril yang memberikannya. Berita dari Jibril itu maha yakin, benar yakinnya karena datang dari Allah. Tapi tidak cukup hanya diberikan berita ada surga, ada neraka. Nabi Muhammad sekaligus oleh Allah apa yang diberitakan melalui malaikat Jibril, maka dibukakan on the spot, nyata di tempat lewat indera pendengar dan indera penglihatan yang ainul basyirah, ainul basar, mata basar, ainul rosi, mata secara logik, ainul basirah, mata hati, bener ditinggalkan eta teh neraka, eta teh surga. Tah ieu Muhammad naon anu kaula difirmankeun kalayan melalui malaikat Jibril, ieu surga, ieu neraka, ieu sidratul muntaha, ieu baitul ma'mur, ieu langit kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep katujuh. Maka Allah parantos ngaturkeun melalui malaikat Jibril di kamarina sakumaha pidawuh Allah dina salah sayeuh ayatna, innalladzina kafaru
min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sanyanya jalma kafir diantawisna direnrengan ahli kitab. Kok ahli kitab termasuk renrengan jalma ahli kafir anu eta kitabna disalahgunakan disalahgunakan, maka kategorinya tetap kafir. Eta innal ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin din jalma musyrik anu menyekutukan Allah bina di jahannam abus ka surga abus ka neraka pi tempatna dina neraka jahannam pi nari jahannam sakumaha lilana khalidina fiha sayyidun daya tutun. Ya Allah, mudah-mudahan diselamatkan bangsa dan amin. Fi nari jahannam khalidina fiha ulaika maranehana teh kafir direnrengan ahli kitab anu nyalahgunakeun kitabna wal musyrikin jeung jalma-jalma nu menyekutukan Allah diabuskeun ka neraka jahanam bari langgeng kayaanana manehana teh kumaha ulaika maranehana teh hum ditaukidane hum ulaika geus bukunya ditakeun maranehana hum bisitraku hum maranehana teh syarrul bariyah panggoreng-goreng nama lu atau siji eta penjabaranna banyak. Intina eta jalma kunaon mata kafir, intina eta jalma kunaon maka disebut ahli kitab, intina eta jalma kunaon mata disebut musyrik, intina eta jalma dina ruh jeung qalbuna teu wawuh ka Allahna teu nyaho jeung teu ngucapkeunana jeung teu imanna la ilaha illallah teu imanna kana kalimat kana keyakinan kana kebenaran la ilaha illallah. Jadi Bapak ngamalkeun eta Bapak bersih tina kafaru, Bapak bersih tina min ahlil kitab, Bapak bersih ibu bersih tina musyrikin. Eta katujuanna alim Gusti abdi kedah dilebetkeun kana kafaru naudzubillahi min alim Gusti abdi kedah dilebetkeun kana min ahlil kitab. Min ahlil kitab didinya lain kitab-kitab anu perspektif dimensi Islam, tapi kitab didinya kitab-kitab anu ngarobah Injil, ngarobah Zabur, ngarobah Taurat disalahgunakeun gitu. Anu akhirnya tetap kategorinya sebagai musyrik dan kafir. Mudah-mudahan diselamatkan urang, amin. Amin. Gitu. Maka panggoreng-goreng makhluk. Tah ieu Muhammad neraka teh di tempatin jalma-jalman disebatan teh di kamari mah kuping nguping di malaikat Jibril ayeuna mah Muhammad teh ningali sajelasna ainul rosi jeung ainul basyirahna yen ieu teh neraka jahanam teh Ras Nabi Muhammad dilajokeun ka surga nu pinuh ku kalimatan sakumaha pidaul Allah dina salasarius ayatna innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun na'im albaina sanyanya jalma nu iman anu beramal soleh maka pitempatkeunana surga nu pinuh ku kanikmatan lahir Muhammad lebat ka surga. Nabi Muhammad kan nyangka urang cimurugul henteu cari kanjeunna di surga henteu pedah nikmat anu luar biasa henteu eksentrik henteu aristokrat tapi Muhammad tetap mulang
kagunyan ka urang. Nabi Allah Idris mah pakapungkur terus lobat ka surga. Bari mah teu Rasulullah Nabi Allah. Tapi pun ternyata berarti ngabenten-benten, tapi mantan teu teu boyong menuhi deui. Dugi kakeun geus diselebetkeun di surga, dicanak deui bade dicanak deui uing ku malaikat Israil. Hayu Idris urang balik. Entos nyobian ka surga mun kaula mal balik ke dieu we geus. Jika anjeun malaikat kita menjalankan tugas. Tiasa Idris ieu ulah waka dicarikan satu acan di lebetan ku Rasul Muhammad sallallahu alaihi mana ieu ngalok we moal kurang mal bisa. Kan ari lebet ka surga ansanya kan Nabi Idris kedah aya syaratna. Syaratna di antarana syarat anu utamikan kedah atos maut heulahan ka kaulah geus maut mah ku anjeun kan dicabut nyawa kaulah sehingga lalajo ka dieu kana bisa anu akhirna anu malaikat kan patuh sama tetap logikana entos malaikat mah suci lempeng ka kitu. Akhirna Israil menunjukkan ke Allah, ya Allah hamba sahiran mulia ieu tetiasa dicatat uih deui ka dunya ieu keukeuh wae anjeunna hoyong di surga salira. Anu akhirna kumaha? Oh Israil memang kitu hamba kaula lebih ka cinta ku kaula baru karena bakal kitu kabeh nikmat kaula disuguhkeun ka mana kusabab kitu ieu kumaha wayahna wae da memang surga mah tetep kudu diasian ke sabada kiamahna moal bisa ayeuna dicicingan surga samenamna sallallahu wa tuqwa kumaha ya Allah ya Rabb ayeuna mah nikmat surga nu eta keukeuh dikeun ka usaha ka Idrisna tapi tetep ulah cicing di surga nu eta kumaha carana kumaha Gusti carana sok bae gawahi berkuanjeun jeung kartil-kartil surgana jeung nikmat-nikmat surgana bawa ku anjeun ka langit ka opatna surga ieu mah tetep kosongna nikmat surga ieu tetep dibikeun ka Idrisna adilnya Allahnya luar biasa di surga walaupun anjeunna di langit ka opat nikmat surga anu aja di Idris tos bagaimana rupi kehormatan ti Allah luar biasa. Nah, ari Kanjeng Nabi tos di Jannatul Ma'wa, di Jannatul Firdaus, di Jannatul Naim, Kanjeng Nabi tetep wae widiuihna sabab anjeunna hoyong ieu nikmat teh karaosan ku umat mantenna nepi ka poe kiamahna hoyong bergabung jeung anjeunna kitu kan? Itulah sebaik-baik manusia. Itulah sebaik-baik makhluk. Maka wa khussu khairul khalqi an qad tamama bihi jami'a rabbana wa ammama bizatahu basaruhu la yunsahu bi ghairihi hatta zaman yunsahu. Itulah ulama-ulama tauhid ngamumule ngagungkeun Rasulullah Nabi Muhammad bangsa-saena makhluk syariat madange sadayana dikawit anjeunna diutus nepi ka poe kiamahna walaupun zaman saling berganti tapi syariat mantenna moal pernah diganti-ganti. Itulah Muhammad Rasul. Engke kan di mana bade kiamah kubra pertama Imam Mahdi rusul terus Dajjal rada kawahan oke memahami akhirnya Nabiullah Isa alaihi salam muncul numbang ke Dajjal. Tatkala Nabiullah Isa sababaraha tahun di muka bumi anjeunna ge ngangge syariat Nabi Muhammad sadayana nu ngarekeun ka Nabi Isa children of God bajarkeun Nabi Isa teh putra Allah tapi tetap begitu lungsur Nabi Isa mah eta sadayana mutabaah ka Nabi Isa ngikuti syariat agama Muhammad Rasulullah. Nah itulah syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Nah panjangna teras nepi ka poe kiamah. Nah Muhammad Rasulullah ngiring kanjeng terus diataskeun ku Allah wa khussu khairul rabbi pan saya makhluk kesaha Kangjeng Nabi Muhammad
disarupikan. Ya Nabi Muhammad syariat kaki sadayana. Ya ayyuhan nas inni Rasulullah ilaikum jami'a. Kan sadayananya. Hei sakabeh manusia sanyanya kaula Rasul Allah ke aranjeun sakabehna. Dimimiti zaman mantuna dugi ka poe kiamah tos kakobdo kacakup ka jamu ku syariat agama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa, Nabi Musa, ya Bani Israel, inni Rasulullah ilaikum. Hei Bani Israel, untuk ya Yohanes. Hanya sakubu-sakubu. Nabi Musa, Nabi Shu'aib sama. Ya qaumi. Nabi Shu'aib, ya qaumi. Nabi Musa, ya qaumi. Tapi kanji Nabi Muhammad, ya ayyuhan nas. Inni Rasulullah ilaikum jami'a. Maka sekedar mana Bapak di Cimurukun, Rasulullah di Madinah, Hujrah Sarifahna, Rasulullah syariatna tidak tertutup oleh ruang dan waktu, tapi segala cinta, rasa cinta Bapak tetap akan tersambung bergabung bersama Rasulullah. Amin. Sebab cinta Bapak tidak tertutup oleh ruang dan waktu, karena kecintaan Bapak dalam dimensi tauhid dan cinta Rasul kepada umatnya itu adalah kekuatan nurun ala nurin yang Allah berikan kepada beliau dan kepada pengikut beliau. Amin. Amin. La ilaha illallah. Itu surga diaturkan anjeuna linggi deui di jannatul ma'wa. Teras anjeuna calik deui di sidratul muntaha. Didinya mah teu disarengan ku malaikat Jibrilna. Dina tingkatan nu eta anjeuna mayun madep kadap nu kawasa. Allah anu wajibul wujud nu mukhalafatul lil hawadisina. Ngabukakeun hijab ka mantena anu teu aya hahalangna. Didinya anjeuna kumarep dipayuneun dak anu maha sampurna. Kumaha pidau mantena? Kumaha pidau mantena? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Pemilik salam ngaturkeun malaya hiji perkara anu tiasa intervensina, malaya hiji perkara nu tiasa ngademona. Damel Allah yaf'alullahu may yasha wa yahkumu may yurid. Midamel Allah sakersana ngahukuman oge sakersana. Ari damel Allah iroda Allah dihaturkeun ka junjungan agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keselamatan keranjeun ketetapan selamat diaturkeun ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tos diaturkeun kasalamatan dohir jeung batina, dunia parat nepi ka akhiratna. Keugeuh mantena karunyaeun ka urang Garut Tasikmalaya jeung sakurulung pungking alam buana pancatengahna. Mantenanya ahli deuh ka umat Nabi ka poe kiamahna. Kumaha pidau mantena? Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Salam Gusti, salam salirati Gusti, kitu di bahasa bebasna mah. Muga tetep diabdi sadaya akhirna deui. Mutakalimal goe. Bisa nepi ka pokian nah dieu. Ditauqidan deui wae bahasana keur nyaah ka umat mah wa ala ibadillahis sholihin. La ilaha illallah. Jeung ka hamba-hamba anu saleh. Jadi teh eksentrik. Aristokrat. Kedah menebak. Itulah migran. Maka kepada ulama-ulama fikih dianeh eta hadis pidau kanjeng Nabi teh as-sholatu mi'rajul mu'minin. Ari salat eta alat naikna jalma-jalma anu mukmin iman. Lamun bapak hayang naik hoyong dugi ka Allah sok lobakeun salat. Alhamdulillah ngarampungan
metode Toriko Budi Dewa Sabandia Pondok Pesantren Surilaya di samping anu maktubah anu khusus anu 5 waktu, maka mangkena teras nyunah muakadkeun dina sholatul rawatib beres rawatib teras bahkan ditambihan ku sholat birrul walidain, sholat hajat, sholat naon, sholat lidafil bala, sholat naon deui, sholat syukrul wudu beres. Pokoknya masih sholat duha terus kan benar. Itulah dimensi fikihnya juga harus dikokohkan supaya orang kalau jalan-jalan yang sama tidak mantena supados nyaeta ngiring dina alat main menuju Allah. As-sholatu birrajul mukmin itu supaya bergabung sareng anjeunna. Teras mantena dina sholat anu nah hafizu ala sholawati ma hafizu ala sholati wa sholat hafizu ala sholawati wa sholatil wusta. Pelihara ku anjeun pirang-pirang sholat termasuk sholat wusta. Sholat wusta tengah lamun surah al-mufiqih lamun suruh ilmu fikih sholat wusta nyaeta isya sur sakaul asar pelihara banjir. Lamun dimensi tasawuf sholat wusta metode toriko di dada tengah-tengah dilarikan ke dada. Latifatul qalbi awal sabab tidinya modal mah sangkanya liara kasakuna latifah. Gitu. Maka buatnya kecamat urang ada domil batin. Mudah-mudahan dipastikan kaki akan amin. Hafidhu as-sholawati was-sholatil wusta. Mudah-mudahan kurang biasa dipastikan kaki akan sholat bermigrat menuju hadirat Allah. Dua Kanjeng Nabi marantos semuanya ngiri di Baitul Ma'mur ditingali buka Nabi anu didinya nyampak menuju aya Nabi Ibrahim menuju nyandar di masjid di Baitul Ma'mur. Ari Baitul Ma'mur teh sadinten teh dilebatan ku malaikat 70.000. Tapi eta malaikat 70.000 teh sakali jatana saumur alam dunia saatan di kiamat. Mun sekali-kali 70.000 wih deui. Lebet 70.000 hanya satu kesempatan. Tapi Nabi Ibrahim sapapaosna di dinya nyandar bari cari dina di Baitul Ma'mur. Anu penganana posisinya nyata Ka'bah al-Musarrafah anu di Mekah itu. Layang ungguna eta malaikat sadayana teu wih di Baitul Ma'mur terus jatah ngingkeun sakali tos Baitul Ma'mur. Tepang sareng Nabi Musa, tepang sareng Nabi Ibrahim alaihi, tepang sareng Nabi Hari, Nabi Idris tepang kan, tepang sareng Nabi Harun tepang sareng Nabi Yahya tepang sareng Nabi Isa tepang sareng Nabi Adam tepang. Eta namanya rada tilhur anak. Rupa bintihan apa paling ti Adam geula terus Nabi Yahya terus Nabi Isa terus Nabi Idris Nabi Yusuf bisa terasna. Dugi kan Nabi Ibrahim alaihi anu sadayana para nabi bisa 124.000 nabi sareng rasul tepang akhirna sadayana. Itulah. Maka dimensi tasawuf kita ikut, maka melalui metode toriko secara spiritual kita ikut bergabung bersama frekuensi Rasulullah Shallallahu Alaihi Bikuwati dikrillah ku kakuatan dikir ka Gusti Allah. Pertama mi'rajkeun ruh bapa lewat latifatul qalbi. Nyaeta latifatul qalbi teh nyaeta jantung ruhani. Lelemesan hate si bahasan dibagukeun di urang mah qalbi teh si bahasa populer geus baku di urang mah nyaeta hate, tapi qalbi menurut bahasa lugat Arab dina kamusna sanes hate tapi jantung. Qalbi jantung. Sabab lamun hate mah kibdun. Muannasna kibdatun. Tapi teh naonna terus baku aya di urang maksudna mah kana jantung ruhani. Dirinya aya keadaman ari kadang teh gawe teh balik ka Allah, selalu balik ka Allah. Dosa salit ya anjeunna mah uwi ka Allah tobat. Ari urang mah dosa sakitu lobana ge hese ka balik teh leres. Sabab can bergabung jeung Adam
mudah-mudahan bergabung sama keadaman latifatul qalbina dihirup ke cahaya marifat dikuati dikrillah ke kekuatan dikir ka Gusti jadi muncul keadaman. Lamun Bapak terus bergabung di dunia bersama keadaman, insya Allah di akhirat maka bakal bergabung di Adam. Amin. Mualami-lami bila dia Nabi Adam dan ispapangi di dunia di spiritual bersama Adam. Amin. Mual ribuan tahun tanja kata puluhan ribu tahun bisa 100.000 tahun bisa 1.000 tahun balik 1.000 tahun lagi 1.000 tahun akhirat. Kaya pernah sama Bapak Adam ya abal basar kita teang ulami baik barjung panas anta ayat tanding 7 paling poe sakpal antara gitu sebisa kaul ini manis poe kami nanti darah turun kami poe mongkeng tutaragi nutarina cahang 70 nya kan yuk poe nya kali ya Allah duka sabar tahun diprediksi Imam Ghazali 350 tahun prediksi sebagian ulama ayat menyebutkan 10.000 tahun tapi kawal kan maka kualitasnya nanti tetap akan terjadi tapi bikin jalma-jalma kesini ti ayeuna bareng jeung Adam ti ayeuna milu kana Prabu Adam moal sineangan sabab Adam sudah menyatu bersama frekuensi hambanya. Amin. La ilaha illallah. Dan memang lagi itu nama daya dan kayak di akhirat sebenarnya lain waktu berjuang. Di akhirat waktu malihan buahnya perjuangan nyata mah perhitungan kan lain perjuangan kan baik perjuangan lain di dunia harus Pak. Jadi dikir yang mirip teh hari paling teh kubur dimasak itu kan buat kalau dibuka bingkai teh ayeuna waktu di dunia alwirdu ari wiridan teh nya ari wiridan teh waktu teh ayeuna ari pentak Allah teh ayeuna ari warid mah paparin ti Allah yujadu bidal akhirah bakal mangihan di poe akhirat keistimewaan paparin Allah urang yang istimewa ke Bapak air paparin ti Allah teu dina kaayaan musibah teu dina kaayaan kalaparan itu keistimewaan ti Allah seueur deui keistimewaan ti Allah anu lamun istimewa bahwa ayeuna Bapak dipasihan dikir ku Allah itulah keistimewaan yang paling hebat. Bari diperintah ku Allah Bapak diizinkan deh, diirodahkan. Itulah keistimewaan yang luar biasa. La ilaha illallah. Maka al-waridu yujadu fi daril akhirah. Hari warid maka paling di Allah tetap bakal mangihan anjeun ke kampung akhirat. Tapi mirip moal papangi. Lamun ayeuna teu mirip moal papangi Bapak mirip. Bapak henteu wirid bersama Adam di dunyana mual papangi wirid jeung Adam ke di akhirat. Nah, Bapak teu wirid bersama Muhammad Rasulullah. Nah, keur waktu di dunia diperintah ku Allah na buat tolibu minka. Ari wirid Bapak sareng Muhammad sareng Adam sareng etik teh ayeuna waktu di dunia. Nah, tapi Bapak tidak laksanakeun nya moal papangi sing ribuan miliaran taunna oge. Nah, da ayeuna waktu ngajawab permintaan ti Allah. Nah, ku ngabutoskeun ngawiridkeun ngamalkeun ngalestarikeun bekel hirup ke di alam bako. Nah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Eta Bapak. Nah, maka papenah jeung Adamna anu salot anu sok sabapaosna hoyong uwi ka Allah. Nah, dosa salib ditobatanana kaditu telah syukur ka Allah. Nah, itulah keadaman kumaha Nabi Adam damna urang sareng sadayana Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
tak kontrol kudikir loba poho daripada elinga perilaku ge loba salah daripada solehna sababus ngarti ngahiji jeung adamna maka ngalirik kana diri ternyata loba salahna maka nganyatakeun geus rumasa loba salahna hayang balik ka Allah di dunyana komo engke di alam anu bakona la ilaha illallah buat Adam dan itu tuluy naik lati paturruh aya ka Ibrahiman aya ka Nuhan anu ribuan tahun lamun teu ngahiji jeung ka Nuhan ka Ibrahiman moal pernah ngahijina tapi jalma geus ngahiji di dunyana mesti bakal engke di akhiratna amin jeung Nabi Nuh jeung Nabi Ibrahim pahun ku bapa ditumpakanana kalimah tauhid kalimah takwa kalimah iman Islam ihsan teana diucapkeun ku lisanna diingetkeun ku hatena dirasakeun ku sirna akhirna ngawujud ka hambaanana la ilaha illallah kanuhan milu spiritual anu akhirna Nabi Nuh diulang ku Allah disek-sekal di bahasa urang ditegur ku Allah hal min ya Nuh nari anjeun pernah nanya pernah ngelingan ka manusia-manusia kudu iman ka kaula labbaik wa sa'alaika ya Rabbi tantenana Gusti abdi parantos miwara kedah iman ka salira kedah nauhikeun salira kedah ngamumule kana kayakinan nauhikeun ka salira mana jadi saksi kerajaan maka tinggalian jadi nasoai bori ayat bab istiadah dirinya tinggalian di nasoai bori bakal menakan tentang Nabi Nuh hadisna panjang dirinya nah anjir bukan saksi bapak anjir geus lebihkeun kalimah la ilaha mulai dijadikan saksi keur anjir nyaksian anjir saha cik soknu saya salah teu ninga ieu mah nganaot teh lah najum tinggi Allah ka kanjeng Nabi Nuh kasara ka umat kanjeng Nabi Muhammad saur Nabi Nuh aya Gusti pisaksieun kangge abdi yen abdi tos ngarugikeun kalimah la ilaha illallah saha nu sok ku anjeun buktikeun Muhammadun wa ummatuhu kanjeng Nabi Muhammad sareng umatna bakal datang saksi yen abdi nyandak la ilaha illallah jadi latifatur ruhi eta keur nyaksian benerna nu ngadugikeun la ilaha illallah ku bapa urang cimurungkul anu ngangkeunna mata moal pernah muliaan tahu dan mesti ayeuna keneh dijadikeun saksi seakan-akan bapak terus ngayakinkeun bahwa Nabi Nuh ngarugikeun la ilaha illallah Ibrahim la ilaha illallah atos sadayana disakseni ku bapa maka getar latifatur ruh bapa sama bergetar bersambung bersama latifatur ruh anu kanjeng Nabi Nuh alaihi salam sareng kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam atau Nabi Khalilullah bersambung la ilaha illallah la ilaha dina keur itu bapak sudah bersama Nuh dina keur itu bapak sudah bersama Ibrahim Khalilullah amin Nabi Ibrahim nyalira kapungkur teu gaduh prajuritna disek-sekan di duruku Numrudna sabab Numrud kekeh ngaku jadi pangeran Ibrahim nolak mentah-mentah henteu iman tetap Ibrahim la ilaha illallah kumaha Numrud dipikir aku pangeran umur 400 tahun sukses terus satu Ibrahim eta Namrud atau Nabi Numrud sukses tak pernah gering maka muncul usabab tak pernah gering sukses sagala-galana pertama kan deket-deketna layak kaulah dijadikan pangeran maka geus kitu deui nu boga kakuasaan iwati kaulah di jagat raya wa kana mulkuhu adalah kerajaan siapa
Namrud wa kana mulkuhu arba'ami abisa 400 tahun. Dina 400 tahun Namrud teu pernah geuling. Sukses terus, cita-cita jalan terus. Maka Namrud akhirna nafsu teu kakendalikeun, anu akhirna menduduki tertinggi. Aghairi Ar-Rabbun ghairi nah aya di pangeran salian ti kaula cik Namrud. Saha teu ngakukan Namrud sebagai pangeran, maka dibunuh ku Namrud. Dipanjara luar biasa. Maka Namrud sudah melampaui batas, padahal Allah tidak usah dilempari batu dari langit, tidak usah ditenggelamkan, cukup hanya dengan nyamuk kecil masuk ke lubang hidungnya, akhirnya masuk ke otaknya berjalan. Akhirnya Namrud saking jeri dina sirahna, saking geus bingung carana, setiap tabib dokter kabeh teu bisa ngubaranana, maka ka para penggawana supaya nyokot kegendirna, nitah ditenggelan sirahna, padahal geus teu kuat nyerina, geus teu kuku. Anu akhirna ya udah ku leungit anu sekecil itu paleutik-leutikna leungit diabiskeun kana indungna, tuluy diabiskeun kana otakna, akhirna ku penggawana kene dibabukan ku gendir bari panyakit anu lewat leungit teu cageureuy ngeusan. Nu tadina nangtang Ar-Rabbun ghairi nah aya pangeran lain hati kaula. Maka ku bapa dijawab ku ka Ibrahim anana la ilaha illallah. Ibrahim ngaluluh lantakeun kabeh patekong-patekong Namrudna, termasuk Namrudna diluluh lantakeun. Cekap anjeuna Allah candaranana, cekap anjeuna mah muka Allah tujuanana la ilaha illallah. Dan akhirna salamet Nabi Ibrahim tina durukana Nuh sam lupat kana latifatu sirri luhureun susu pariken ca ayeuna latifatu sirri eta naon pamusaan. Lamun geus dibuka sirri Bapak dirinya, mesti Bapak akan paham apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dihayalkan anak. Kabeh oge kenuduhkeun hiji Allahna, kabeh oge kenuduhkeun maha bener Allahna, la ilaha illallah. Kabeh ngarajukeun bener Allah. Wa fi kulli syai'in tadullu ala annahu wahidun wa fi kulli syai'in tadullu ala annahu la ilaha illallah. Dina segala sesuatu anu Bapak ditingali, anu Bapak dikuping, anu Bapak dibayangkeun, dirasakeun, sabenerna kabeh hanya kage nuduhkeun maha hijina Allah. Sabenerna kabeh oge nuduhkeun ka maha benerna la ilaha illallah. Maka bersambung bersama Musa alaihi mesti Bapak bageur Bapak mesti pertimbanganana karena Allah. Teu mere Bapak pertimbanganana karena Allah. Lembut Bapak pertimbanganana karena Allah. Keras tegas Bapak pertimbanganana karena Allah. La ilaha illallah. Bersambung. Anu akhirna Bapak bakal nepangan nur ti sakabeh nur nyaeta sentralna latifatul ahfa nyaeta tengah-tengah dada Bapak didinya wilayah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu siarana naon? Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Tapi tingkatan arifin nu geus nyaan kali itu ilmul yakinnya tanempona, ainul yakin ilmul yakinnya tanyahona, ainul yakinnya tanempona, hakul yakinnya takarasana, la ilaha illallah. Nyata kabeh. Geus ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin kuat maka muncul nafsuna radiyah mardiyahna, akhirna nepi kana kamilahna, maka eta jalma
disandang ku Allah, dipeparin ku Allah, kamil mukamilna atas la ilaha illallah. Rodiyah mardiah, ridho tur dipika ridho. Masa kalau berarti dia jadi mursyid, si ridho berat apa? Karena itu kurang berarti. Lamun anjir ridho apa? Bakal ridho, mika ridho. Rodiyah tamardiah, otomatis bakal banduli bi ibadi. So, masuk bersama hamba-hamba kami. Sah mursyid awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para anbiya wal mursalin. Terus nah ridho kan ka Allah na akhirnya dipika ridho. Terus baduli fi ibadi baduli nanti habis ke surga Allah di dunia ini habis lahul busra fil hayati dunia kan itunya. Wa fil jaman-jaman geus ridho teu dipika ridho mah pamaranehana lahumul busra pamaranehana kabungah di dunia jeung di akhirat. Eta teh ciri wali Allah anu kamil. Ti itu nama Rasulullah. Bihaqi la ilaha illallah. Kade aya marupa propaganda, marupa mursyid deui dipropagandakeun. Geus supaya payer teu bosen datangin bisi aya ngaku-ngaku mursyid. Mursyidna perspektif thariqah apa perspektif secara umum gitu. Lamun perspektif thariqah Bapak harus hati-hati. Sebab kualitas rumah hari musim pandangan thariqah kedah tos dina makom bako bari sateu acan makom bako oge kedah menduduki heula makom pana hasolahu ba'da pana aktamain hasilna muka eta hamba mencapai makom bako teh sabada pana anu sampurna panana maka tos dina makom bako mahum ajlasahu ala kursi tauhid ngadudukeun Allah ka eta hamba dina kedudukan kursi tauhid. Moal beunang pembisik rek anak rek pamajikanana rek lain-lain. Geus bisa teu bisa dibisik deui. Geus merdeka dan karun hurun. Laki-laki yang merdeka hanya Allah tujuanan. Hanya Allah integritas dirinya. Teu bisa dibobodo ku anak, teu bisa dibobodo ku pamajikanana, teu bisa dibobodo ku barat dan kabangsana. Sabab eta geus merdeka ruh ketauhidanana. Di sisi Allah Maha Agung tos cicingna linggihna dina sisi Allah pimak alisidkin inda malikimu tadi di sisi Allah Maha Kabasa. Hati-hati jangan dinyebut Imam Mursyid tapi malu ayeuna mah karti gerak urang kali mursyid kan hirup kan gitu aya kene masih hirup aya keur dibawa ka mursyid aya mursyid anu ngagede nang surat menyurat nang YouTube nang Facebook itu udah beda karena rasanya dah loba berupa oreanin gula podas kan tapi beda sireum wae bisa milih mana orea mana gula podas apa lu sireum kira manusia teh apa la ilaha illallah Muhammadur Rasul kan jangan kalinya bisi we ngarantu tadi ngaku-ngaku macam-macam gara selamat terus ngaku-ngaku kana di Jombang ngaku Nabi Isa di Bandung aku Nabi ger isi wilayah aku di Mursyid Rabul deh mudah-mudahan selamat wilayah sadaya amin la ilaha illallah biarkan bagaikan air mengalir tidak usah diributkan makai kongres meja bundar di anu misal kongres meja bundar di anu insya Allah lamun urang nu tetep kuat dina keyakinan apapun rame-ramena tetap istiqomah amin amankeun amalkeun lestarikeun la ilaha illallah pembuktianna kudu aya aya pembuktianna ari rek ngaku wali kota we kudu pembuktianna mana hasil coblosan 90.000 leres teh tapi aku teh wali kota wali mujbir, wali nikah wali kelas dia aku tenang teman batal bahkan rek ngaku wali hukum nepek baik terus tapi ari waliullah mah sing aku garuga izin ku Allah ama kalau kebutuhan kutu payun kalau kebutuhan guru kalau kebutuhan ku anak sabab Allah pemilih beri pakai bahasa ama maka sering atau ilah eta mah bahasa pendekatan logika akal manusia supaya kapal udah
Geus dina satu tauhid keyakinan apa Allah mah pemilik semua alam semesta, pemilik semua keadaan, ruang dan waktu milik Allah, jihad pun milik Allah. Jadi Allah mah teu butuh ku tempat eta sadaya. Beri ayat yang menyebabkan kaum musabbihah, kaum mujassimah, tatkala Allah nyebat bisa Suratul Muntaha itu di mata Allah di langit. Maka kalau ditanyain Allah, di mana Allah? Dijawab kumaraneh Nabi sama di langit. Saurna tidak sunnah wal jamaah Pak. Walaupun orang henteu ari ngabogoreng ngebutkeun kafir itu mah terserah lah amalna walaupun amal leres. Amal urang ge urang, amal manehna jam manehna, tapi keyakinan untuk pencerahan dan keyakinan harus disampaikan secara ilmu. Leres Pak. Keyakinan urang mah nyebat luhur itu bahasa majazi. Kalau Maha Majadi teh bahasa ukur secara bahasa. Hakikatul hakikat mah Allah beda jeung sakabeh makhluk. Mukhalafatu lil hawa la ilaha illallah. Kekeh wae maranehanna nyebutkeun bahwa Allah aya di luhur. Di langit. Ari dina pidato Allah anu hiji deui wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa bila kawakannya wa huwa ari Allah ma'akum sarta anjeun aina ma kuntum di mana wae anjeun aya. La ilaha illallah. Lamun keur bapak keur ibu nutus kanu mikir hobi raos kaharti ngaran wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tos kahartos manya bertolak belakang jeung Ar-Rahman istawa ala arsy. Maknya mungkin bertolak belakang ayat apa sang ayat apa. Maka peryogi urang ngadudukeun anu munasabah kana pamahasucian Allah. La ilaha illallah. Tadi ini Quran berbagai hadis, bahkan para imam mujtahid mutlak juga berkata begini. Cik manehna hasil ulama para imam mujtahid mutlak justru akidahna sadaya ge Ahlus Sunnah wal Jamaah. Henteu akidah musabbihah, henteu akidah mujassimah, henteu akidah mu'tazilah, henteu akidah jabariyah, tapi akidah Sunnah wal Jamaah. Ari akidah Sunnah wal Jamaah mah nyaeta ngayakinkeun Allah henteu butuh tempat sabab Allah innallaha ghaniyun 'anil alamin. Saya bersama masuk di sakabeh alam. Kekeh wae lamun kekeh wae anjeunna ngadudukeun bahwa Allah seperti dudukna urang sadaya di tempat balik kaayaan di luhur langit misalna di aras ataraki di mana sedangkan aras makhluk Allah ku bapak taros ku ibu taros ku keyakinan akal jeung keyakinan tauhid bapak. Kalau seandainya kita meyakini dengan seyakin-yakinnya bahwa Allah menduduki aras seperti makhluk, menduduki posisi itu iraha kawitna. Ari aras makhluk sanes Pak. Ari langit makhluk sanes Pak. Makhluk kan leres. Aras makhluk, langit oge makhluk. Ari makhluk kalebet anyar atawa heubeul? Anyar. Ari nu heubeul teh mimitina saha? Allah wujud kidam bako kidam berdaya kawitna bako akhir daya tuntung langgeng masuk logika Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kumaha jawabna keur urang bahwa Sunnah wal Jamaah atuh di mana Allah cicingna di luhur lain di handap lain di atas lain di bumi lain tapi bersama mereka tidak bisa bersama mereka. Henteu bisa kabeh makhluk Allah sabab Allah anu ngadohirkeun sakabeh makhluk. Sabab alur dohir sakabeh perkara dohir. Kaifa yutasawwar wa yujiba wa huwa adharu fi kulli syai'in. Rek kumaha bisa kabayangkeun Allah jauh ti makhluk. Rek kumaha bisa dibayangkeun Allah jauh ti urang. Sedangkan Allah anu ngadohirkeun sakabeh perkara. Sedangkan Allah anu ngadohirkeun sakabeh makhluk. Kantos. Dina sakabeh perkara. Sedangkan Allah anu dohir dina sakabeh perkara sadatan dohir sakabeh perkara. La ilaha illallah. Bingung ke dengan jawab ku eta kudu mikir lila. Kumaha dikir sing loba arti ge amin. La ilaha illallah. Kumaha masih kene hayang tuntutan dabikana di mana? Jawab bae ku Bapak ari Allah di mana tempatna?
di mana calikna lo naik nanya gitu walarku bapak qiyamuhu bin nafsi sugih Allah sabab Allah tehdan sugih Allah sabab Allah pemilikna sugih Allah sabab Allah menciptakan sugih Allah sabab Allah jumeneng kalayandakna qiyamuhu bin nafsi jumeneng Allah kalayandakna teu ngabur teu merlukeun dak nu sejen teu merlukeun makhluk lain Allah nyalira tur nyalira maka urang oge hamba iman kamantena entong neangan deui sembaheun urang sandaran urang tujuan urang da puguh anjeunna nu gaduhna da puguh anjeunna nu maparina da puguh anjeunna nu kawit aya awalna nu awal aya kawitna anu akhir aya tungtungna kadinya sabener-benerna ibadah kadinya sabener-benerna tujuan kadinya sabener-benerna muji kadinya sabener-benerna nyembah jeung kadinya sabener-benerna nyuhunkeun tulung la ilaha illallah la ilaha illallah kadinya eta balik ka Allah tos dirinya faridu billahil farid nyalira ka Allah turun nyalira la ilaha illallah beunang we eta kabeh geus ngarti we ku cahaya dikir nyarti we ku cahaya makrifat dikuati dikrillah ku kakuatan dikir maka kaharti Isra Mi'raj Rasul dimensi spiritualna dimensi ruhaniyahna dimensi rahasiahna hakikat dat Allah maparinkeun berangkat ke Rasul eta mah dohir jeung batina tapi urang cekap diringkeun diikutkeun ku Allahna bapak ti bumi bapak ibu ti bumi ibu ayeuna masjid nangina masjid nangina Baitur Rahmah lebet ka Baitur Rahmah ibu di hukuman Masjidil Haramna sabab di alam mulkina iya Baitur Rahmah insyaallah masuk Masjidil Aqsa amin di masjid ka masjid akan kelebihan ieu mangiaskeun tapi cocok ngiaskeun sabab sami alam mulki Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, 3 masjid termulia kan di dunia. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan Masjidil Aqsa. 3 masjid termulia di dunia. Tatkala semua masjid bergabung kepadanya kan. Tatkala sahabat Rasulullah, Mu'adz bin Jabal, terat nyanak sahabat di sana di Yaman, sehingga nyuhunkeun widi ka Rasulullah hoyong ieu Masjid Nabawi tiasa bergabung sareng masjid anu aya di Yaman. Kumaha ya Rasulullah? Ieu masjid abdi masih sono di Masjid Nabawi ieu sedangkan abdi mah tepih kedapih ka Yaman. Ari di Yaman kumaha? Sedangkan abdi ayeuna tos raos di dieu. Saur Rasulullah bade uwi wae ka Yaman. Ari nu nambahan jeung nu ditambahan eta akur. Anjeun nyeun masjid di Yaman, ieu masjid di Nabawi di Madinah. Anjeun nyeun masjid di Yaman karena cinta ka Allah mengikuti Masjid Nabawi. Nu di Yaman age akur, nu di Madinah ge akur sabab Allah wasa Allah maha luas karunia. Surga ge Nabi. La ilaha illallah. Bapak di bumi, iya kan bumi itu maka iya kan niat Bapak waktu jejak bumi Bapak maka dia pada menuju Allah. Atas dasar ilahiyat maksud diwarido kamat kubi hati ni mahabbata kawama niat akan kenal Allah pada tolakul ilmi kan seman kharaja min baitihi fi tolabil ilmi kan gitu saja keluar di bumina bareng menuju tolakul ilmi maka bahwa fisabilillah maka eta jalma sami we sareng jihad di jalan Allah la ilaha illallah. Ieu Masjidil Haram bergabung bersama Masjidil Haram
dasar dua di alam mulki. Tos, eta alam mulki dohirna. Jadi kasepakatan ku Rasulullah, mudah-mudahan amin. Jadi ikut bergabung, bukan hanya dengan cerita legenda dan sebagainya. Kan Rasulullah pantan Quran, gabungkan masjid ini. Maka tatkala Bapak jauh ke Madinah, dina assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum mangga. Saur Rasulullah mangga pada kudomir jama, pada kudomir mufrad mangga. Kak mangga assalamualaikum ya Rasulullah, mangga assalamualaikum ya Rasulullah. Lamun ngani assalamualaikum berarti kacana sakendeng Rasulullah. Lamun dobir ka mangga, walaupun tetap kacana dan takdirul kalam diidrok dina hate mah termasuk kepada sahabat, mangga bae dua anak sahabat aja. Assalamualaikum ya Nabi Allah, mangga assalamualaikum ya Nabi Allah. Tatkala Bapak urusan assalamualaikum ya Nabi Allah, abdi dongkap kadi ya Rasulullah, abdi parantos ngadamal masjid Baitur Rahmah di Burukul ya Rasulullah, muga kasakseni ku sabira abdi ya Rasulullah, abdi teh walaupun tebih di burung sabira 1441 tahun, tapi geuning abdi alhamdulillah yang iradah Allah kedah nyambung ka sabira ya Rasulullah, abdi parantos ngadegkeun ieu masjid ya Rasulullah, sakamampuan abdi angger abdi sebagai umat sabira. Amin. Insyaallah Rasulullah nya bener diaku ku kaula. Jadilah lalajo Bapak kadieu teh robitoh Bapak ka Allah sareng robitoh ka Rasulullah melalui Syekh Mursyid, masjidnya pun akan bersama Masjidil Haram. Amin. Terus bergabung bersama Masjidil Aqsa. Amin. Karena ini derajaban diperingati hari diangkatnya derajatnya Rasulullah dengan mukjizat tertinggi sebagai Al-Qur'an. Maka Bapak pun waktu ini diangkat derajat pengikut Rasulullah sesudah Bapak mendapatkan mukjizat-mukjizat yang lain. Inilah mukjizat terbesar dari Rasulullah dari Allah yang dihaturkan kepada Bapak Ibu semua. Amin. La ilaha illallah. Itu lanjut kan kayaknya bergabung nih ya. Tos nu dohirnya nu batinna naon kan saur Kanjeng Nabi. Abdul ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Ucap dohirna nu batina nyaeta dzikrullahi akbar. Adzikru la tasma'ul hafadhah wallati tasma'u wadzikru tasma'ul hafadhah yazidu bi sab'ina dhifan. Ari dikir nu ka kuping ku malaikat hafadhah jeung dikir anu teu kapupingeun ku malaikat hafadho unggulna 70 lipat ganda dibanding dikir anu kapuping ku malaikat hafadho. Dikir naon? Dikir ruhaniyah Bapak, dikir kolbun Bapak, dikir kolbun Ibu, eta mah geneng guneng catur nyalira Bapak sareng Allah nu gaduhna nu teu aya jarak ti bapakna teu aya jarak ti ibuna, bahkan lamun caket daripada genggerong jeung urat genggerongna, urat beuheung jeung beuheungna, wadang akrab min hablil wa kunaon beunangna dikir kopi di musyahadah-keunana, dikir kopi di mukasafah-keunana, dikir kopi di muayyanah-keunana, nyata ningalina, nyata ngarumuna, nyata catetna teu aya babandinganana. La ilaha illallah. Kantos rasanya di mana? Maka eta teh nu diabukeun ka Kanjeng Nabi Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Wa kallama saparatosa sasauran saha Allah Gusti Allah Musa sareng Nabi Musa taklima kalayan sasauran sempurna. Tapi sasauran mana? Kalamullah ya kalam daljeung madlulna, kalamullah ya Quran, kalam labdi jeung kalam hakikina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalamullah sanes Pak. Kalamullah sanes bener. Kalamullah qadim hadis. Nah, bila kita mendengar cerita pasal ini, dia qadim. Saya kawin namanya. Mainnya qadim, apa tadi malam nyurat, nang nyerat. Laras
dina makom umum biasa disebutkan ieu hadis anyar tetap kena makom tapi dina makom taklim mana ari kalam hakikina mah hakikatul kalamullah anu wala sautin wala harfin atos teu aya suaraan teu aya aksaraan kalamullah anu madlul anu qadim anu moal aya tungtungna teu aya kawitna teu aya kawit jeung moal aya tungtungna bari Allah langgeng kalam teu pernah liren kalamullah la ilaha illallah sungguh bingung lamun teu diajar mikir moal kaharti bakalan belajar bapak mikirnya dia wae beres anjir kalamullah hakikina kalamullah langgeng majadina labdina ieu diserat ieu katingali soal aksarana ieu kating kala diucapkeun aya soalan imani kurang kana buana majadi jeung hakikina kantos aya dikir jahar aya dikir hok la ilaha illallah kalamullah wa kalamullah Musa taklima aya di bapana aya di ibuna wala sautin wala harfin tos tetep dina qalbun bapa jeung ibuna hartos aya nu sok nyarios dina hate bapa dina hate ibu aya kan usraan teu aya aksaraan tapi pahamnya macam hirup dina hate bapa eta pangaturan ti Allah teragung termulia di akhirat amin amin la ilaha illallah la ilaha illallah wa kallama Allah Musa taklima dilebetkeun dina Al-Qur'an kan ieu Qur'an teh hudal lil muttaqin petunjuk pikeun jalan takwa lain sebatas lalakon Nabi Musa bager kan umat kanjeng Nabi mah bakal aya kamusaan ari kamusaan bakal Allah Musa taklima berarti izin ti Allah melalui umat Rasulullah bakal aya dibukakeun hijab wa kallamallahu Musa taklima kartos tujuan akhirnya kartos aksol goyah kartos tujuan tujuan keterbukaan hijab intisab dibuka hijab maka mengertilah paham sifat ma'an paham tapi ukuran paham saukuran urang menuju diajar teras kuang dibuka dititikeun anu akhirna tersambung bersama Rasulullah amin amin la ilaha illallah nyambung ini wa kallamallahu Musa taklima jadi kalamullah teh kalam labdina mah esratan kalam hakikina mah wala sautin wala har maka ulah gagabah rame-rame yang badal talqin sing wabula kana kalamullah an hakiki jeung labdina lamun dina wilayah labdi dina wilayah organisasi mekanisme sistem boleh-boleh saja tapi mekanisme kalamullah aturan Allah pilihan Allah sabarulah sok tetereje nafsu jeung akal unggul sumerah pasrah bagaikan air mengalir mual darurat Allah mual pernah maut tenang da bakal aya mursyid bekal poe kiamah oge mual pernah ditinggalkeun mursyid ari jalma nu leumpang nuju ka Allah hoyong bimbingan mursyid otomatis Allah mah parina ngantu kudu riweuh mikirkeun urang ngatur neangan mursyidna kudu badak mursyid ngatur urang mah urang ngatur mursyidna apa ulah dibalik lalu urang ke kantor mursyid riweuh panapi nanti lalu mursyid ngatur urang insyaallah urang kabawa nepi amin amin kados teh la ilaha illallah jadi gitu bagian Pak Ceng Muhammad saya ngatur riweuh beda kabar jalan di bundar lian mah tuh baca bundar di mana-mana oke tenang-tenang aja la ilaha illallah kan mursyid dados maparikeun hilqah sugro hilqah kubro saha wae nu lulusna nu teu bebrek-brek minum akuna
tenang wae tetep milu jeung mursidna. Jika bilang ieu tuh salah wakil talqin ti pamresa mursid abah mah sababah tos mautna. Ayeuna mah milu ka mursidmu hirupna. Manehna hirupna oge dihirupkeun ngalangkungan mursidnu awarna mah hirup di dia hirup maksud ka Allahnya. Nah hirup di dia teh hirup hatena da manehna ge paeh tadi nama hate teh dihirupkeun kuy ari bisa barang hirup majarkeun maot ngahirupkeun manehna. Nah teu la ilaha kan hirup manehna teh ku hirup ieu. Karena nafsu ambisi jeung emosina akhirna lain syukuranana kalah kukuranana kalah nuding geus maotna. Maut itu berarti sifat manusia itu maut sare anu hirupna teh naon nurun ala nurin ka Muhammadanana dihirupkeun di hamba anu tadina paeh teh eling ka Allah jadi eling itu yang hirup teh katos hirup jeung maut teh ari sabana hirup ngaku mun cukup kan mere ngahirupkeun majar maut lucu teu. La ilaha illallah. Ada gitunya mata teu sahna KBB kudu wakil ti kuring. Wah ieu jadi milu dagang kecap jeung partena. Nauzubillah min dari nomor 1 nomor 2 bukan gitu. Nomor 3 nomor 4 jadi rame-rame jadi closing. Kenan pejabat ke KBC nya ngarah paham. Sabab jebakanna halus. Cara menarik benang merahna bingung Pak pentanyakeun kieu. Bisa ketolongan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan Nabi Bapak diselamatkan. Amin. Mudah-mudahan Allah urang diaturkeun. Diaturkeun ngiring mutaba'ah ka Rasulullah melalui warasatul anbiya. Amin. Anu paratos Allah ridho marantuna tos ridho ka hadirat Allah. Amin. Kade tadi nyebatkeun maut mahirupkeun maut teh sanes maksud maut ngahirupkeun sapertos manusia dihirupkeun ku Allah maksudna manana mah janji kan ari pandangan toriko mah di mana lali urang ka Allah dihukuman menuju masalul lati yadhkuru rabbahu wal lati la yadhkuru rabbahu. Itu kan berat masalul hayy wal mayyit kan itunya. Nah, perumpamaan jalan dikir ka Allah sareng jalan teu dikir ka Allah perumpamaan teh yaitu seperti zaman maut sareng muhi katos di ilmu bingung nu anyar lagi di jandaring. Wah kalau nu bisa pidato lain kadinya. Maka kusi kuring klarifikasi ayeuna bisi nyangka klarifikasi geus beres ieu tulis bisi nyangka ngeles lain ngeles ieu mah nerangkeun cicing heula can dapat lokan potong itu katos. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudah-mudahan barokah selamat abdi sama bapak saya. Amin. Itu dia para di akhirat. Judul nama ikut bergabung bersama Rasulullah melalui warasatul anbiya ulama billah ulama ilmi yaitu Sayyidul Mursid. Alhamdulillah walau para diaturkeun ka bapak urang sadaya mudah-mudahan istiqomahkeun. Amin. Tiasa urang pasien kegiatan ngamalkeun ngalestarikeun kumangrupi ka dunia Rahman Rahim Gusti Allah. Hadallahu bayyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa sallallahu Muhammad wa barik wa sallim ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabiyika mustafa wa bi asma'i walika abdil qadir mujtaba